Alam dunia geus paciwe, bencana datang ngeureuyeut, nu maksiat beuki macet, nu ibadah beuki eueuh. Alam dunia beuki keung, loba jalma nu malaweuh, mudoraka beuki anteng, kana ibadah teu mayeuh. Alam dunia beuki ruksak, mudoraka pabalatak, pamarentah geus teu mihak, ka umat Islam geus lincah. Alam dunia geus pakewuh, ku bencana angin puyuh, loba tangkal anu rubuh, kantut imah gera runtuh. Alam dunia beuki ancur, jalma-jalma geus lalacur, silih hewaan jeung dulur, poho kana alam kubur. Alam dunia beuki poek, geus loba jalma nu fasek, umat Islam silih ledek, ka ulama wani ngadek. Alam dunia beuki angar, loba jalma anu sasar, kana takdir geus teu sadar, maksiat dianggap wajar. Alam dunia geus teu caang, loba beja anu mangmang, ngabohong geus teu kapalang, berita geus nyararimpang. Alam dunia moal angger, pasti engke bakal ender, gunung bakal alalungger, manusia bakal lalieur. Alam dunia geus teu angger, loba jalma anu lieur, ka pasantren beuki minder, kana sholat ngabalieur. Dunia teh geus nini-nini, jalma maksiat warani, anu matak loba lini, akhirna jadi tsunami. Ku dunia loba kabengbat, mun roh kabur sakarat, moal ditarima tobat, silakan dunia akhirat.
masjid mah ngajararepeg jamaahna ukur karpet ngisi kotak amal korek akhirna hirup samporet dunia geus tereh kiamat awewe ngaku muslimat tapi tara tutup aurat kade kaburu sakarat dunia geus tereh kiamat ayo gancang gerak tobat gerak jauhan maksiat